Sirawing Nitis. Sorot Panon Rasanti alias Munarsi, sakapeung galak gular giler, galak mataksieun anu borangan, sakapeung deui ciga anu melong kosong, arang ngiceup seperti jalma biasa, kitu nate lantaran aya dina pangaruhna Nini Karimun Sakti. Dongeng Sunda Romansilat ngajujut laku mapai rundayan carita hiji jajaka katurunan Jawara Sunda. Sirawing Nitis. Sanca dawuk cengkat nangtung muterkeun paneuteup kasabudereun eta patempatan, narik napas panjang bari ngagerendeng ngomong sorangan. Di mana aing bisa manggihan si topeng mayitnya? Sanajan bener arwah panasaran kibuyut ireng anu sumanding geus mere pituduh mangsa diri aing ngayakinkeun ilmu, tapi tetep nu ngaran si topeng mayit cenah boga ilmu anu luar biasa. Kadinya aing kudu guru ilmu. Ku cara kitu kakara bisa malaskan nyeri ka Sirawing. Sirawing Nitis digarap Kumang Inoy, naskah Yasana Yat-Er, pangreka jeung panyeup sora Nopan Cahya Lagawa, pangjejer gawe Muhammad Ismail Haufansa. Geus kitu mah duanana harita terus arinit deui, geus sanuju ka guha legok panamping. Duanana memang geus teu sabar, hayang gera tepi ka tempat anu dituju. Sedangkeun jaka Sinangling oge geus diajakan deui init ku si topeng mayit, anu bangun geus teu sabar, hayang gera panggih jeung Sirawing. Jaka Sinangling, wayahna si laing ulah lila teuing leureunna nya, supaya urang bisa buru-buru tepi ka tempat anu dituju. Ilaing kudu inget karena caritaan dewek sia. Henteu ngabohong ka dewek, dina harti caritaan ilaing teh nyata buktina ngandung harti si laing bakal dibebaskeun ku dewek. Tapi upama nepikeun ka henteu nyata, nyaho sorangan sia. Ancaman dewek bakal jadi kenyataan ka harti ku si laing. Jaka Sinangling unge bari neuteup ka si topeng mayit terus ngajawab, "Pancek kuring oge, saha jelemana anu wani ngabohong atawa ngabobodo ka si topeng mayit? Komo kuring anu ngan ukur boga pangarti anu taya hartina." Syukur lamun ilaing ngarti mah nya. Dengekeun ku ilaing ye, Jaka Sinangling. Di mana engke dewek geus panggih jeung Sirawing. Ilaing kudu daek jadi saksi. Nya, sabab maneh bisa bebas sanggeusna dewek meunang katerangan ngeunaan cara ngagunakeun keampuhan kembang pancawarna. Nu saterusna bakal nantang ijen jajaten saha anu pangjagona di dunia kajawaraan. Di mana Sirawing kojor, maneh anu bagian nguburkeunana. Kumaha? Sanggup? Jaka Sinangling ari hate mah nyentuh ngadenge caritaan si topeng mayit saperti kitu. Ngandung harti nganggap enteng ka Sirawing anu jadi bapakna. Tapi Jaka Sinangling memang kudu bisa nyumputkeun semuna. Sasatna harita ulah nepikeun ka kanyahoan ku si topeng mayit, upama manehna teh anakna Sirawing. Kadenge harita Jaka Sinangling nyarita deui, nya kuring pasti bakal nurutkeun kana parentah anjeun topeng mayit. Tapi kumaha lamun Sirawing aya di pihak anu unggul, sabab teu nyaho ari kapunjulan ilmu mah. Ku dewek geus bisa kaukur deuleu.
Jadi eueuh di dituna lamun dewek kudu nepikeun ka eleh jajaten ka titih pangarti ku si Rawing. Nu matak dewek hayang buru-buru panggih lantaran geus teu sabar ye. Hayang geus ngabuktikeun nepikeun ka mana kahebatan elmuna si Rawing. Nya mudah-mudahan be atuh topeng mayit anu bakal unggul. Da lamun si Rawing anu unggul mah meureunnan pasti moal jadi mihukum laras anting. Ngan cek beja ieu mah tahapan ajen pangartina si Rawing teh teu bisa dianggap enteng. Memang benar. Dewek kungsi ngadenge ngeunaan kahebatan elmuna si Rawing. Tapi dewek cukup lila deuleu ngayakinkeun ilmu-ilmu anu ayeuna kacangking ku dewek. Nu mata. Ayo mantok di ayeuna mah nya supaya gancang tapi ke tempat anu dituju euy. Sanajan masih keneh capek, tapi kapaksa harita aja kasih nangling nurut kana pangajakna si topeng mayit. Tapi kakara oge sababaraha lengkah lempang dua nana pada ngarandeg lengkah sukuna waktu ayat tilu jirim jalma anu ting jorelat laluncatan terus pancuh dihareupeun si topeng mayit ejeng Jaka Sinangling. Pikeun Jaka Sinangling teu kasamaran eta tilu jalma anu harita daratang teh nyatana ti tilu iblis Alasaradan. Tiluanana memang masih keneh neteuli siga namah ka Jaka Sinangling anu matak maranehna harita ngahadang didinya. Salah saurang ti tilu iblis Alasaradan kadenge nyarita ditujukeun ka Jaka Sinangling. Silaing kebenaran panggih jeung dewek di dieu Jaka Sinangling. Sanajan lumpat ka tungtung bega paribasana, moal burung ka panggih sia deuleu ku dewek. Maneh kudu tanggung jawab sabab geus ngagagalkeun maksud dewek waktu urusan ejeng si Buntarang ti paguron kahiangan teh sia. Harita dewek memang rumasa ngejat init, tapi ayeuna silaing kudu nebus eta dosa sia. Jaka Sinangling sikepna tetep tenang. Malah kadatangan tilu iblis Alasaradan keur Jaka Sinangling bet ngadatangkeun rarancang pikeun ngamangpaatkeun eta kaayaan. Jaka Sinangling ngabagikeun paneuteup-na ka tilu iblis Alasaradan teu lila terus nyarita. Kuring dina waktu ayeuna moal bisa ngalakukeun tindakan naon-naon lur, kitu deui anjeun tiluan ka kuring. Sabab kuring ayeuna jadi jalma anu ngabakti ka ieu ye nu katelah si topeng mayit. Jadi ieu dunungan kuring sekaligus anu bisa nangtukeun bisa jeung henteu kuring nyerahkeun diri ka anjeun tiluan. Tilu iblis Alasaradan ngareret ka si topeng mayit anu tetep cicing tapi sorot panona ngageterkeun hate tilu iblis Alasaradan. Salah saurang di antara tilu iblis Alasaradan kadenge harita nyarita deui. Jadi bener andika nu ngaran si topeng mayit boga hak ka ieu jelema anu ngaran Jaka Sinangling. Terus terang dewek tuluan anu katalah si iblis Alasaradan rek mentah si Jaka Sinangling sabab boga masalah jeung dewek tiluan. Ku ayeuna kitu henteu kudu dihalangan pamaksudan dewek dina waktu ayeuna. Tilu iblis Alasaradan memang can nyahoeun saha si topeng iblis sarta nepikeun ka mana tahapan ajen pangartina. Nu matak ngarasa nguntup. Sedangkeun Jaka Sinangling geus ngadenge caritaan tilu iblis Alasaradan saperti kitu mah jadi leuwih kabuka pikiranana. Kadenge harita Jaka Sinangling nyarita deui. Anjeun tiluan ulah sambarangan nyarita ka ieu si topeng mayit sabab nya ieu si topeng mayit anu ngabogaan jiwa jeung raga kuring. Upama ayeuna menta diri kuring nyerahkeun diri tangtu be mangrupa panghinaan pikeun si topeng mayit. Wah, sabodo. Dewek eueuh urusan teu boga masalah jeung si topeng mayit. Urusan di antara urang nyata jeung ilaing sia deuleu Jaka Sinangling. Si laing teu kudu mawa batur sia. Si topeng mayit anu ngarasa jadi jago pangpunjulna elmu ningali sikap ejeng ngadenge caritaan ti tilu iblis Alasaradan anu saperti kitu
Pugu B kasinggung parasaanana eta tilu jalma teu ngajenan ka dirina. Memeh aya anu nyarita deui ti pihak tilu iblis Alasaradan. Kadenge harita si topeng mayit nyarita. Dengekeun ku si laing tiluan. Lamun memang rek mawa si Jaka Sinangling teu nanaon, dewek moal rek ngahalangan. Tapi aya syaratna. Salah saurang ti tilu iblis Alasaradan gancang nyarita ditujukeun ka si topeng mayit. Nanaon syaratna? Coba jelaskeun ka dewek topeng mayit. Ngan ulah coba-coba ngudinkeun sadeuleu ka dewek. Dewek tiluan kawilang jago anu geus boga ngaran di dunia kajawaraan. Coba jelaskeun sia, ku ilaing naon syaratna? Syaratna enteng. Upama hayang si Jaka Sinangling ku dewek bakal dibikeun. Asal mangsa si laing tiluan maju bebarengan mampu ngorbukeun dewek dina tilu geprakan. Jadi enteng sabenerna mah eta syarat teh. Tilu iblis Alasaradan pada nyiak beureum beungeutna sikep ejeng caritaan si topeng mayit jelas mangrupa panghinaan keur maranehna tiluan. Panantang anu ngandung panghinaan keur tilu iblis Alasaradan dina waktu harita. Salah saurangna dina waktu harita kadenge muncareng nyarita ditujukeun ka si topeng mayit. Si laing montong sombong sadeuleu topeng mayit. Sabenerna dewek teu boga masalahna naon jeung si laing sia. Nu matak leuwih hadap pasarkeun ka dewek tiluan sia eta si Jaka Sinangling. Teu kudu aya kaributan di antara urang topeng mayit. Andika kudu ngarti kana ieu kayaan. Jaka Sinangling ngalengkah mundur ka tukang siga anu sieunneun. Sedengkeun si topeng mayit anu sasatna kerusuh muru waktu lantaran geus teu sabar hayang tepung ejeng si Rawing. Harita jadi tumplek amarahna ka tilu iblis Alasaradan. Si topeng mayit anu geus kasinggung hatena ku sikep ejeng caritaan tilu iblis Alasaradan. Jadi teloba pikir panjang kadenge harita manehna nyarita deui. Teu kudu terus merhatikeun si Jaka Sinangling ilaing tiluan. Lamun bener ngarasa jadi jago, buktikeun heula kahebatan ilaing tiluan. Si laing tiluan bisa ngarubukeun dewek di geprakan. Ku dewek geus moal dikoretkeun deui. Si Jaka Sinangling pasti bakal dibikeun. Kumaha? Sanggup ilaing tiluan. Tilu iblis Alasaradan silih reret panangtangna si topeng mayit bener-bener mangrupa panghinaan keur maranehna tiluan. Tilu iblis Alasaradan langsung dina waktu harita nangtukeun sikepna. Tiluanana ngalengkakeun sukuna bari jeung ngabagi diri ngurung tangtungan badana si topeng mayit. Ningali tilu iblis Alasaradan geus ngurung tangtungan si topeng mayit. Si topeng mayit dina waktu harita kalaka seuri sinis bari terus ngomong deui. Tilu jago kolot anu kieu patut coba-coba rek ngarubuhkeun dewek. Sor, montong loba bacot sia deuleu. Lamun memang rumah saja dijago, coba maju sia sekaligus tiluanana. Ingetkeun, tilu geplakan bisa ngimbangan lumakuna tarung ngandung harti. Dewek moal ngahalangan kana pamaksudan ilaing tiluan sia. Caritaan si topeng mayit bener-bener peureuss kadengena. Tilu iblis Alasaradan langsung pada ngawangun pasangan. Kangaranan nying hareupan lawan tiluan maju bebarengan jelas bakal bisa ngagunakeun ilmu silat khusus andelanana anu kudu digunakeun ku tiluan. Iblis Alasaradan boga kayakinan maranehna bakal mampu ngarubuhkeun si topeng mayit anu dianggapna sombong ejeng jumago. Salah saurang di antarana kadenge nyarita ditujukeun ka si topeng mayit. Topeng mayit, si laing montong sombong sadeuleu. Wadingnya campah nganggap enteng si laing ka setan Alasaradan. Montong adung sadeuleu. Lamun ngalayang nyawa di pertempatan setan, gara saya ka diri sia. Si topeng mayit seuri bari terus ngajawab. Bikin jeung hareupan cucunguk saperti si laing tiluan. Dewek moal make kudu ripuh ejeng pasang sagala rupa. Coba ayeuna buktikeun kabecus ilaing tiluan dina waktu ayeuna, coba buktikeun. Nah bener aya kabegug sok. Tilu setan Alasaradan bener-bener muncak amarahna. Sikep ejeng caritaan si topeng mayit beuki sombong bae. Tiluanana pada maresat bedogna masing-masing, mere isarah kureret paroman masing-masing. Anu saterusna meh dina waktu anu bareng tiluanana tinggal ro handaruan maju narajang kalebah si topeng mayit.
Upama sejago anu biasa piraku tesentar hatena ningali datangna panarajang ti tulu jurusan. Tur tilu iblis Alasaradan memang ngagunakeun ilmu silat khususna anu jadi andalanana anu sok bisa digunakeun bebarengan ku maranehna tiluan. Tapi Setopeng Mayit memang luar biasa ilmu silatna. Bangun anu enteng na keranan, mangsa nyingkahan datangna panarajang ti tilu lawan. Bedog-bedog anu ting kolebat, ting gurilap, ukurnya bet tempat anu kosong. Sedangkan jirim Setopeng Mayit geus pindah tempat. Gerakan anu dilakukan ku Setopeng Mayit cepet luar biasa. Saliwat mah bet jiga anu ngaleungit. Tilu iblis Alasaradan culang cileung neangan anu jadi lawan. Kadenge sora Setopeng Mayit anu nyarita. Ngan ukur kieu patut geningan kabecus tilu iblis Alasaradan teh. Coba si lain tiluan anu bener dina ngalakukeun panarajangna, lain ukur bisa nyabat ke tempat anu kosong jeung angin sadeuleu. Sor, pino deui deuleu sia, pino. Tilu setan Alasaradan gancang dina waktu harita ngabagi deui diri, bari museureun perhatian ka Setopeng Mayit anu geus pindah tempat. Kelo, montong waka sombong sadeuleu si lain Topeng Mayit. Dewek can rumah saya eleh jajaten ka titih pangat di sadeuleu kumaneh. Urang teruskeun deui sia ieu tarung. Hap ya ya. Hap ya ya. Leuwih garang batan tadi tilu iblis Alasaradan maju deui narajang hayang ngarcah badan lawan ku pakarangna. Tapi tiluanana kaget deui bae sabab kecepatan gerak Setopeng Mayit. Tetela leuwih cepet batan gerak panarajang manehna tiluan. Tilu iblis Alasaradan ukur narajang kalebah tempat anu kosong deui bae sabab Setopeng Mayit geus pindah tempat. Dina gebrakan anu katilu Setopeng Mayit ngabuktikeun kahebatan dirina. Panarajang lawan dengan ukur disingkahan, tapi Setopeng Mayit ngelakukeun panarajang balesan. Kajadianana memang matak hookeun anu ngabandungan kamampuhan Setopeng Mayit. Bedog-bedog anu aya dina leungeun tilu iblis Alasaradan culung-celeng lalepasan tina cekelanana. Tiluanana ting galero, anu saterusna awakna ting jarengkang, rubuh ngabebengkang maring lemah. Mangsa Setopeng Mayit ngebagikeun panarajangna ka tilu anu jadi lawan. Plak dah, cileng des, cileng des, cileng jebrot, cilebek, cekok des. Wah, wah, Cengkang kebut. Tilu iblis Alasaradan teu waka bisa buru-buru hudang. Banget kaget anu luar biasa ku kahebatan ilmu silatna Setopeng Mayit dina waktu harita. Setopeng Mayit pancuh dina tangtunganana. Sedangkan tilu iblis Alasaradan ting salengir nahan ka nyeri bari ting haruleng. Tiluanana jadi kaget dibarengan ku kasadaran. Tahapan ajen pangarti Setopeng Mayit kawilang jauh bisa luhureun maranehna tiluan. Bet kakara ayeuna pikeun tilu iblis Alasaradan panggih ejeng jago anu bener-bener luar biasa. Sabab ukur tilu geprakan maranehna tiluan geus pada rubuh ting barengkang. Kanyataan anu meh teu bisa dipercaya ku maranehna tiluan dina waktu harita. Setopeng Mayit ngareret kalebah tempat cicingna Jaka Sinangling tadi. Kaget lain dikieuna sabab Jaka Sinangling geus eueuh di eta patempatan. Jaka Sinangling memang ngamangpaatkeun kaayaan. Waktu taruh lumangsung gancang init ngaloloskeun diri. Setopeng Mayit puguh be jadi tumplak ka tilu iblis Alasaradan amarahna. Sabab gara-gara ribut ejeng eta tilu jalma Jaka Sinangling aya kasempetan pikeun ngaloloskeun diri. Setopeng Mayit muterkeun paneteupna, nitenan sabudeureun eta patempatan, tetep Jaka Sinangling eueuh di dinya. Setopeng Mayit ngalengkah ngadeuketan kalebah tilu iblis Alasaradan, teu lila kadenge manehna nyarita. Si laing anu kudu tanggung jawab sia deuleu. Si Jaka Sinangling jadi init ninggalkeun ieu patempatan gara-gara ilaing tiluan anu ngajak kaributan. Coba sia, geus kieu kajadian narek kumaha? Tanggung jawab si laing dina waktu ayeuna sia rek kumaha?
sanggup si laing di ala nyawa ku dewek ka? Tilu iblis Alasaradan ting karoneal hudang terus deku ejeng sujud di hareupeun si Topeng Mayit. Ampun-ampunan bari jeung nyembah sagala rupa. Salah saurang di antarana dina waktu harita kadenge nyarita bari ejeng ngadegdeg tanda hate anu kaentepan ku rasa kasieun. Waduh, ampun, tobat, ampun tobat, ampun. Kuring ulah nepikeun ka dibinasa Topeng Mayit. Hampura rumasa, memang geus salah. Ampun, kula tiluan bakal tanggung jawab neangan si Jaka Sinangling. Nusa urang deui kadenge harita nyarita bari jeung acong-acongan nyembah. Punten pangersa, kula ulah nepikeun ka dibinasa sing karunya ka kula. Kula tiluan ayeuna ikrar diri pikeun milu ngabaktikeun diri ka pangersa. Sabab kabuka ayeuna ieu mata. Pangersa anu bakal ngawasa dunya kajawaraan. Kula tiluan janji pikeun ngabakti jadi anak buah pangersa. Si Topeng Mayit ngahuleng sakedeung ngabagikeun paneuteup ka tilu iblis Alasaradan. Ungut-ungutan teu lila terus nyarita deui. Bener ilaing tiluan janji ikrar diri rek ngabakti jadi anak buah dewek. Bener kula ente ngabohong Topeng Mayit. Hiji kabagjaan pikeun kula tiluan upamana pikeun ka bisa ngabaktikeun diri. Si Topeng Mayit memang butuh oge ku jalma-jalma saperti tilu iblis Alasaradan. Sabab dina ngawasa kahirupan dunya kajawaraan tangtu be butuh bantuan jalma-jalma anu sejena, anu biluk ejeng tunduk ka manehna. Sabab jelas moal bisa sosoranganan. Sanajan bener ilmu silat si Topeng Mayit can tangtu aya anu mampuh nandingan. Kadenge harita si Topeng Mayit nyarita deui. Maksud si laing tiluan ku dewek bakal dicumponan. Hartina ilaing tiluan ditarima jadi anak buah dewek. Tapi ingetkeun, tanggung jawab dina waktu ayeuna kudu dibuktikeun. Si Jaka Sinangling kudu diteangan nepikeun ka kapanggih deui sarta geus panggih bawa ejeng cangkala. Di mana ayeuna dewek dumuk matuh bakal dibejaan. Si Topeng Mayit nyebutkeun tempat padumukan ejeng mereka terangan ngeunaan lebah-lebahna. Tilu iblis Alasaradan puguh be asa ditumbu umur. Cacakan lamun nepikeun ka si Topeng Mayit teu kaubaran hatena. Geus bisa dipastikeun ngabinasakeun maranehna tiluan mangrupa pagawean anu gampang na keranan. Lir ibarat sagampangna ngebalikeun dampaleungeun. Kadenge si Topeng Mayit harita nyarita deui. Ayeuna dewek bakal ngadaguan di tempat padumukan. Si laing tiluan ku dewek dibere kasempatan pikeun neangan si Jaka Sinangling. Sarta dibere waktu 3 poe. Upama tebukti luyu ejeng kahayang dewek ngandung harti nyawa si laing tiluan anu bakal ngalayang ku leungeun dewek. Kumaha karti? Kaharti pangersa, kula tiluan bakal usah sakuat tenaga. Si Jaka Sinangling anu saterusna ku kula bakal dicangkalak sarta dipasarahkeun ka pangersa. Pokona mah sing percaya ka kula tiluan pangersa. Moal nepikeun ka cidra atawa sulaya. Hade lamun kitu. Ingetkeun, ku dewek di daguan. Henteu bukti ulah sabat kaniaya. Ayeuna dewek initnya. Cileng karlas. Ngan sakilat jirim si Topeng Mayit geus leungit tina tetepan. Tilu iblis Alasaradan carengkat hudang narangtung bari silih reret. Salah saurang di antarana terus nyarita. Waduh, Dan bener-bener luar biasa ilmu si Topeng Mayit. Urang kekaremanggihan ye, jagoan ilmuna luar biasa mah ye. Dan ngan masih kene untung ye urang tiluan diberi ampun ejeng ditarima jadi muridna atau anak buahna. Cacakan lamun teu ditarima aduh omongan urang teu dianggap. Wah geus ngalayang meureunnan jeung nyawa urang teh euy. Benar euy. Kangaranan si Topeng Mayit niat binasa ka urang tiluan. Gampang. Manehna mah gampangna teu beda tinggal balikeun dampalongon cek dewek mah. Geus henteu kudu micen deui waktu ye, sanajan bari jeung masih keneh nyandangan ka nyeri.
Urang kudu init neangan si Jaka Sinangling euy. Waktuna ukur 3 poe ye. Teu bukti kesanggupan urang si topeng mayit anu bakal nina ka urang. Hayu, urang miang euy. Tilu iblis alasaradan. Terus arinit ninggalkeun eta patempatan. Maranehna tiluan geus nyanggupan neangan Jaka Sinangling nepikeun ka kapanggihna sarta bakal dibawa ke tempat padumukanana si topeng mayit. Sedangkan Jaka Sinangling memang geus jauh ninggalkeun tempat kejadian. Hasil pamikiranana anu ngadodombakeun si topeng mayit jeung tilu iblis alasaradan tetela hasil jadi kanyataan. Anu saterusna Jaka Sinangling ngamangpaatkeun eta kaayaan ngaroloskeun diri tina cengkreman si topeng mayit. Jaka Sinangling lain bae hayang bebas tina cengkreman si topeng mayit. Tapi hate leutikna memang temikeun upama si topeng mayit bantro kakuatan jeung si Rawing anu jadi bapakna. Kituna teh lantaran inggis anu jadi bapa nepikeun kabinasa ku si topeng mayit. Nu matak buru-buru indit sabab Jaka Sinangling oge bisa ngajudi. Tilu iblis alasaradan bakal rubuh ele jajaten ku si topeng mayit anu tahapan ajen pangartina memang luar biasa. Dina lumampahna Jaka Sinangling henteu langsung nuju ka lebah guha legok panamping. Tapi manehna miceun salah saheula ka jalan anu sejen supaya henteu kasusul ku si topeng mayit. Sedengkeun ari tujuan anu pasti mah bakal tetep ka guha legok panamping. Jaka Sinangling sajaroning leumpang dina hatena ngomong sorangan, kudu miceun salah saheula ieu mah. Mudah-mudahan we henteu terus linglung. Nu penting tujuan mah tetep aing kudu ka guha legok panamping. Sabab anu jadi bapak dina impian geus merebeja inyana cenah keur aya di guha legok panamping. Ku cara kieu mah si topeng mayit pasti bingungeun dina nyusud lengkah suku aing. Ngan upama teh mah dina hiji waktu bapak aing si Rawing bantro kakuatan ijen jajaten jeung si topeng mayit. Mampu moal kitunya ngungkulanana. Jaka Sinangling terus lempang bari sakapeung luak lieu ka tukang jeung ka gigir bisi aya anu nyusul jeung anu nganyahoankeun. Caturkeun harita Saraswati jeung Ayu Manganti akhirna duanana tarepi ke tempat anu dituju nyaeta guha legok panamping. Duanana can wanieun aya anu wani asup ka jero eta guha. Beda siak jeung pangawibawana nandakeun tempat anu teu sagawayah jalma bisa asup ka jero eta guha. Duanana ukur ngawaskeun ka lebah lawang guha nyaranikeun awakna kana tatangkalan. Kadenge Saraswati anu nyarita, akhirna urang tepi ke tempat anu dituju geningan Ayu. Ngan ibu masih keneh kurang yakin ieu teh. Nah bener kitu. Salaki ibu aya di jero eta guha. Dapat kakara ningali lawangna oge geningan. Bet beda siaka jeung pangawibawana ieu teh. Memang laras Bu. Ieu tempat rupina bae arang langka ka sabaku jalma biasa. Kawilang tempat anu sanes sambarangan tangtosna oge. Nanging ku emutan urang teu kedasieun Bu. Upami memang amanat Parawing memang di dieu anjeunna numpi diri. Nya di mana deui da anu disebat guha legok panamping mah. Upama sanes di tempatna Bu. Dina kaayaan keur saperti kitu kadenge harita aya sora anu nyarita ti jero guha. Pikeun Saraswati mah geus apal kana eta sora. Bungah anu lain dikieuna sabab eta sora teh sora salakina nyatana si Rawing anu nyaritana dibarengan ku geter kakuatan tanaga lapisan. Ke laneun dagoan didinya heula Saraswati. Aya nu ngabaturan geningan. Keun henteu kudu asup ka jero guhanya. Akang weh anu kaluar dagoan weh didinya nya. Acan oge Saraswati jeung Ayu Manganti aya anu nyoara
Nyaho-nyaho jirim Sirawing geus ngajanteng di hareupeun Saraswati jeung Ayu Manganti. Gerakan anu dilakukeun ku Sirawing meh henteu bisa katangkep ku kaseuketan panca indra maranehna. Saraswati anu leuwih ti heula negerakeun rasa kabungahna sabab bisa tepung jeung anu jadi salakina. Nun, nyabe Kang Rawing aya di dieu geuningan. Tapi ke aya anu teu ngarti abdi teh Kang. Kakara inget aya nama ye Ari Rasanti, nah ka mana nya? Saraswati jadi inget ka Rasanti, kudu nama upama memang kaguha legok panamping tangtu geus nyampak aya di dinya. Sirawing bangun anu geus surti kana kaayaan anu jadi pamajikan. Nyerenge seuri bari terus nyarita. Keun heula. Ngeunaan Rasanti anak urang mah nya. Ngan kelanan yo ari ieu anu bebarengan jeung Raswati saha teh ieu teh yo. Ku Saraswati terus diwanohkeun ka Ayu Manganti. Oh, nya Kang Rawing. Ya anu ngabaturan abdi teh anu dugikeun ka dia teh Ayu Manganti. Nya ti Ayu Manganti abdi terang kana kaayaan anak urang teh Kang. Nyaeta. Tacan oge parat omongan Saraswati geus dipotong ku Sirawing. Ngeunaan anak urang si kelingnya. Ayeuna geus jadi jajak ka Kasep, katelahna aja ka Sinangling. Sedengkeun Rasanti pangna ini teh tadi nama hayang nepungan nu jadi bapa ka dieu ngan meunang halangan. Geus panjang deui bae lalakon teh tah anak urang anu awewe teh tah. Saraswati neuteup antep ka salakina terus kedal deui lisan.